Alhamdulillah aya ku bagja kabina-bina tepang dina mangsa anu taya pisan kuciwa hartosna urang riung mungpulung teh dina tetep ngawedalan tali silaturahmi kalayan urang salawasna miara uhuwa sangkan urang teu tijalike sangkan urang teu macike salawasna urang bakal tiasa nyumponan kana syariat Islam. Hakekatna urang ka zat nu maha kawasa Allah azza wa jalla, syariatna mah urang antara manusia sareng manusia, silih hargaan, silih ajenan, bere maweh biasa, nulung mah geus biasana pisan meureun ini nulung butuh nalang susah teh kapanan eta bagian urang. Nah, numawi dina sonten, dina enjing, dina siang urang salawasna munajat ka zat nu maha kawasa, sangkan urang salawasna aya dina pangjaring pangriksa mantena. Mangga ayeuna wakepoh waktosna midangkeun carita nu katunda kamari, neraskeun si Rawing Kiwari. Tapi harita si Rawing geus metakeun jurus pancerasa sarining geni digabungkeun jeung jurus pancerasa sarining bayu bagian tina ilmu silat panca tunggal. Mokaha jirimna jadi teu beda ti kalangkang sedangkeun sapasang leungeunna nebarkeun hawa panas anu tembus kana kulit jeung daging. Dina hiji kasempetan anu hade mangsa si Rawing mampu nyingkahan panarajang lawan dina celah lolongkrang kosong nu memang di luar dugaan Sujali, tonjokan si Rawing nu leungeun katuhuna ngagedor kana dadana Sujali. Wuh, buak, huat, wadah! Bangkiung, daligdeug Sujali ngagero bari burial buncelik nahan kanyeri. Subala jadi beuki muntab amarahna gancang harita nyusul tepus ku panarajang susulan karep hayang males ka si Rawing nu geus bisa ngasupkeun panarajangna kanu jadi adina. Hukiu plas cuelak cung. Si Rawing nyaho-nyaho geus aya digigireun belah kencana Subala, leungeun si Rawing metang hantem puhu ceuli lawan nu belah kenca. Hiuk jeblod. Waduh! Solontod bangkiung. Meh we Subala harita rubuhnya ngigir lamun teu buru-buru ngajaga kasaimbangan badana. Alah, meniting solontod kitu geuningan. Ayah, bet manya. Manya aya jagoan kitu lur. Sok ah, maju di kenya. Ceuk kuring oge kade. Lamun nyekelan bedog kudu bari jeung wani metakeunana. Subala jeung Sujali geus teu bisa ngaladenan deui caritaan-caritaan si Rawing. Duanana bener-bener hatena kebek ku kakaget ilmu silat manehna dua anu kawilang pangrasana mah paling onjoy batan jago-jago nu sejena. Tetela ayeuna nenggar cadas. Sabab nu ngaran si Rawing mibanda tahapan ajen pangarti nu jelas susah pikeun mapakanana. Lihat huah. Subala jeung Sujali maju deui bareng ngagunting tangtungan lawan ti belah kenca jeung katuhu. Tapi si Rawing tangtu bae geus aya gatianggalna malah karep si Rawing mah hayang buru-buru ngungkulan nu jadi lawan dina harti lumakuna tarung kudu buru-buru lekasan. Hiuk plas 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 plas. Bareng jeung sabetan-sabetan bedog lawan teu keuna kana sasaran, si Rawing leuwih ti heula ngarahkeun panarajangna ka Sujali. Runtuyan dua kali tenggelan si Rawing kena pisan kana dada jeung iga burung lawan Sujali. Ngagero nahan kanyeri tina sungutna malah nyebrut harita. Bruat! Huah! Harita getih sagala rupa dibarengan ku awak anu ngabangkieun ka tukang nyebrot tina sungut. Hiuk jebrot puas. Wah! Huah! Wadah! Daligdeug tolonjong solontod kebut. Sujali rubuh kana lemah. Nyobaan ngoneal hudang tapi karasa dina jerodanana nyelak getih nu hayang kaluar. Untung sakitu oge si Rawing teu boga karep pikeun binasa kanu jadi lawan. Karasa ku Sujali tapak tenggelan si Rawing meuweuh panas nyongkab panas tembus kana dagingna nu asa tutung. Bibir jeung gado Sujali harita baseuh ku getih. Si Rawing ningali kaayaan atawa pancu dina tangtunganana. Ningali kaayaan ka Subala anu katingali harita ngajanteng bari ngemuka kaget. Beuki yakin ayeuna mah pikeun dirina yen anu ngaran si Rawing memang jago pilih tanding nu estu lain lawan nu bisa diungkulan ku dirina. Subala ngajanteng bari jeung nyekelan bedogna nyarita jero hatena. Edan, bener-bener meh teu percaya pikeun diri aing. Anu ngaran Sirawing lain bantrak-bantrakeun pangartina. Waduh, cilaka lamun kaya kieu mah yeuh. Aing oge tangtu bakal ngaranna nasib seperti Sujali adi aing kaya kieu mah. Subala hatena mimiti dienteupan ku rasa sabil teu percaya diri. Sabab tandang jeung babasena Sirawing tetela jauh di luar dugaanana. Subala! Subala! Kunaon kalaka ngajanteng kitu? Ieu teh keur tarung lur, lain kalaka ngahulang ngamalun kitu, ngamalun ngalamun kitu. Sok ah, pindo deui yeuh. Kumaha arek diteruskeun? Ngayo maju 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 atuh. Subala reup geuneuk rai pias beungeutna. Lain bae nahan getaran amarah ayeuna mah tapi oge rasa kasieun mimiti mangaruhan kana hatena, sieun rubuh saperti nu karandapan ku baturna jeung dulurna. Kumaha ya Subala? Rek diteruskeun moal. Atawa eureun bae nepikeun ka dieu. Ngeunahna mah da wayah kieu mah neangan anu seger-seger jeung amis. Nikmat geura lur. Montong sombong Sirawing. Dewek can rumasa eleh deuleu. Coba-coba urang ngadu jiwa deuleu. Dewek penasaran lamun tacan bisa nyebetkeun bedog kana beuheung maneh sia. Tadah ye setan. Huap huap. Huap. Hek ah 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 ah. Moal beunang lur. Sabab salah nyabetkeunana ngilang ting kaluar. Kuduna mah diajar deui ngulinkeun bedog teh lur. Subala geus bener-bener asarek bitu dada lantaran bakat ku ambek bedog nalir upawa jadi sababaraha hiji ngurung kana tangtungan badan lawan. Tapi Sirawing memang geus bisa ngukur kana tahapan ajen pangarti lawan. Harita jirimna jojorelatan dina tata gerak jurus pancerasa sarining bayu. Waktu Subala geus rada ngurangan tanaga sabetanana lantaran teu boleh keuna ka tempat kosong. Sirawing mimiti ngalakukeun gerak panarajang balesan, sapasang leungeun anu nebarkeun hawa panas dina jurus pancerasa sarining geni, bener-bener ngajadikeun Subala kalabakan. Plak! Leungeun katuh Subala nu nyekelan bedog ditepak ku Sirawing. Celeng bedog teh ngaceleng suku Sirawing meta. Cedak! Huap! Kena pisan ngajejek iga burung dituturkeun ku dua kali tenggelan kana dada jeung poh ceuli. Plak! Ceblok! Wadah! Cengkang, gebut we teh beda ti anu dibantingkeun ku kakuatan anu kacida rosana. Harita Subala rubuh ngajengkang dina luhur lemah. Karep mah hayang buru-buru ngoneal hudang Subala teh, tapi karasa tina jero bibirna nyurungkui getih nu haneut keneh, tanda dirina tatu di jero. Sirawing geus pancuh di dina tangtunganana opat lawan geus nalambru rubuh. Netep ka Subala jeung Sujali bari terus nyarita. Doh. Kumaha pelemnya? Nikmatnya. Tah, lamun geus ting barengkang kitu mangke bisa bedami ngobrol nu bener geura. Edun ieu mah yeuh, rek ngariung badami kudu tarung heula. Kumari si Anteng geus beres kitu. Sirawing ningali kalebah si Banteng Wulung, katingali harita si Banteng Wulung nying hareupan dua lawan deui anu duaan mah geus namruk rubuh dibanting-bantingkeun. Hoi, Teng! Manya kapiheulaan ku akang, Teng. Ieu ku komandon geus beres yo. Manya masih keneh huthet kitu, Teng. Gancang bereskeun, Teng. Sirawing harita ngagorowok ka si Banteng Wulung. Si Banteng Wulung ngagerem memang lawan anu duaan deui kawilang rada lingas oge jeung pelit ulin silatna. Si Banteng Wulung ngadenge Sirawing geus bisa ngarengsekeun tarungna gancangna keranan tanaga jeung tata gerak ilmu silatna. Teu wudu dua lawanna jadi kadeseh jeung galagapan suku jeung leungeun si Banteng Wulung najong jeung ngetig leungeun katuhu lawan anu nyekelan pakarang. Hiup brot dua wajah. Dua lawan si Banteng Wulung pating gararo tulang leungeunna asa pararotong bedog dina leungeunna ngaceleng jauhna keranan. Meme sadar kana kaayaan karasa awak aya nu ngangkat kaluhur si Banteng Wulung ngangkat dua lawan ku leungeun kenca jeung katuhu geus di luhur terus awakna diadukeun ku si Banteng Wulung. Wuh, ya darmodnya. Wah, kebut, kebut. Wadah, ampun. Ngagero panjang harita nu saterusna tingkulahek sirahna teu arusik deui. Si banteng bulung nyusutan kesang dina beungeutna narik napas panjang. Ngareret ka si Rawing terus seuri bari nyarita. Ngurang oge nganggeus meres ka ngawing-ngawing. Wah, najan ngopatan naping teu bener-bener jagong euy. Ngentengene lawanna ka ngawing-ngawing. Alah, bener kitu Teng. Keun lah sina tingkulahek heula leureuh kenya. Ngan anu bieu mah bae basa beda deui ngagebotna Teng. Bu aya tulang nu potong eta mah Teng. Wah, moe ka ngawing-ngawing nyuman jalma nganung itu mah mujud diwara Kang. Ngurang ajar wani-wani ngalawan Kang Uing. Momokan nyama meres ngamun kieu mah. Meres. Nya bener Teng. Aduh, meres Teng. Sok adi Nyai Untari. Lain kalah ka nyengir bari jeung ngurungkut kitu atuh. Ieu Kang Rawing ieu pahlawan Nyai geus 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 beres ngalaksanakeun pancen bager geulis. Kabogoh akang. Si Rawing harita ngagupayan ka Untari, sangka nyamperkeun ka manehna. Ari Untari memang masih keneh kasima reuwas kareurenakeun. Heuh da puguh teu nyangka upama si Rawing nying hareupan opat lawan bakal aya di pihak nu unggul. Sokomo geus pada nyaho yen Subala jeung Sujali teh jago sakembaran anu dipikagigis ku jago anu sejena. Gancang Untari muru nyamperkeun ka si Rawing. Abdi teh nyangki Kang Rawing bakal unggul padahal di hurup keopatan Kang. Nuhun salamet mah Kang Rawing. Nya kitu atuh da ari sagala rupa gen. Ulah sok songong borongongong. Ulah ulah sok bari jeung songong borongongong. Kalah ka songong we digedekeun. Aduh. Piraku bae atuh da kurarasaan mah akang teh teu napak dina jalan anu salah kitu. Menye make kudu eleh kumaha yeuh lamun geus kieu Nyai. Untari muterkeun paneuteup-na ka sakur nu geus pada rubuh. Paling akhir ningali kalabah Subala jeung Sujali anu kerting puringis bari hargu nganahan kanyeri. Duka tuh Kang, abdi teu terang nyanggakeun we eta mah kumaha saena kumaha Kang Rawing abdi mah. Untari bangun anu bingungeun geus ningali kitu mah. His, betepue ge atuh bet kalah kabalik deui ka akang. Kumaha ieu geus kieu ye Teng yo. Si Rawing ngareret ka si Banteng Wulung nu geus deukeut aya di dinya. Nya, ngamun geus kitu mah ngurang nyarita be ka manehanana. Ngabehanana ka ngawing-ngawing. Ngamun nyoba-nyoba deui ganggu ka Nyai Nguntari, ngengke ku ngurang bakal dimaehan. Ngitu be ngaricek nguing mah ka ngawing-ngawing. Bener ngente Nyai Nguntari? Nya, bener. Ngungek ngaakang atunya. Untari seri leutik ka si Banteng Wulung bari ngawalon lalaunan. Teu langkung eta mah. Nyanggakeun kumaha saena wae. Margi abi bingung tos kieu kedah kumaha. Kitu ari pangemut abi mah. Mangga nyanggakeun. Aduh, nyeri ka nguing ka ngawing-ngawing. Nguntari ngesepeun meureunan ka nguing-nguing ka ngawing-ngawing. Aduh, nguntari resepeun meureun ka nguing ka ngawing-ngawing. Nyada ngakangan teh oge ngasep ngatu Nyai Nguntari. Cicing heula Teng. Tong waka jeung ngalayu heula segala rupa ye. Acan beres si urusan teh. Lantaran Untari masrahkeun ka urang. Kapaksa ayeuna urang anu kudu mere perhatian si Subala jeung Sujali. Waduh, bener kitu ka ngawing-ngawing. Bener ngitu ka ngawing-ngawing. Beja-beja bengayonya ngamun ngabehanana masih keneh manasaran. Ngayo neruskeun deui gelutna ngitu. Sok urang oge masih keneh ngayang narung lah. Hayu, ayeuna mah Nyai jeung akang ah. Urang nyamperkeun ka Subala jeung Sujali. Urang omonganan ku akang ngarah jadi perhatian keur mereneheunna. Untari dicekelan leungeunna leumpang ngarendeng jeung si Rawing. Terus nyamperkeun ka Subala anu keur ngahargungan bari masih keneh tacan bisa ngoneal hudang. Nya kitu di Sujali adi kemarna anu memang teu jauh ti Subala rubuhna teh. Si Rawing ngabagi paneuteup ka Subala jeung Sujali teu lila terus muka caritanana. Tah, kubala mun geus kieu ya Subala. Oke Sujali. Nah masih keneh boga karep pikeun ganggu ka Untari. Sedangkan kuring jeung Untari teh moal lila di bakal kiwin ye sarta kuring cicing di dieu. Lamun tetela arek ganggu ka kuring ngandung harti. Hanya kapaksa we nitah si banteng wulung dulur kuring sangkan diparotong-potongkeun leungeun jeung sukuna. Daek hirup bari leungeun jeung suku parotong teu bisa dipake. Pikir teh mah pikir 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 bae teh mah. Ki kumaha ye Subala oge Sujali. Sujali ngareret ka Subala lanceuk sakemaranana. Sigana teh manehna mah geus teu bisa atawa wanian ngomong sedengkeun Subala katingali parobahan beungeutna oge ayeuna mah. Nu tadina garang jeung galak teh bener-bener jadi sieuneun ku si Rawing. Ampun we Rawing kuring teh. Ulah nepikeun ka dipotong-potongkeun ku si banteng wulung. Aduh. Sasangkleng katingalina teh. Aduh. Nu mateuk. Nu mateuk sasangkleng eta teh ku kuring geus dibejaan ulah nepikeun ka binasa kan jadi lawan. Lamun diantepkeun mah beak ta ceuli jeung bujur teh dicetrokan ku si banteng wulung mah. Daek bujur disogot ku si banteng. Duh, sing karunya we ulah nepikeun ka kitu Rawing. Kula ampun, kula teh bener-bener moal wani-wani deui ganggu ka Untari. Ampun. Bener ye, ampun teh ampun nyaan ye. Kade ye ulah sapeda di hareupeun kuring ye, ulah cuba-cuba ye nipeng ye. Sabab engke bakal kanyahoan puguh kuring bakal tumetep cicing di dieu jeung Nyi Untari. Nya jadi salakina. Si Rawing ngahaja nyarita kitu sangkan Subala jeung anu sejenna moal wanian deui daratang ka dinya. Tapi apangan lamun teu salah mah geus boga pamajikan saderek Rawing teh geus kulawargaan cek beja mah. Subala bangun asa dina asa aya dina caritaanana. Henyakeun bae geus boga kulawarga ogen atuh ari suka naeun mah Nyi Untarina ari ridoeun mah. Entong boroning ka karaboga anak sanajan geus boga incu lamun daekeun ambewena ngerek naon. Bener kitu teu? Untari anu meunang atau anu memang geus regreg hatena. Teu ngarasa sieun ayeuna mah ku Subala jeung Sujali. Sabab gigireunana pancuh nangtung si Rawing nu tadi geus kabandungan kumaha ketak jeung wawasena. Kang Subala oge Kang Sujali, abdi teu miharep kajadian deui tindakan seperti kamari-kamari anu akhirna abdi kapaksa minang saraya ka Kang Rawing nyeta Kabogohna nu sakedeung ge bakal kawin. Tong asa-asa nyai, da memang kitu kanyataanana. Taina abdi rek nalek ka Kang Subala oge Kang Sujali, nah masih keneh tetep panasaran hayang ngahak kana raja kaya kolot abdi Kang atawa kumaha. Subala anu tadina garang jeung barangasan ka Untari teh ayeuna mah teh beda ti bueuk meunang mabuk kumisna oge tingkulape sigana teh nya kitu di Sujali katut anu sejena. Teu lila Subala nyarita malah bangun anu sieun di ayeuna mah ku Untari teh. Hampura we akang teh nyai, akang teh bener-bener masa salah. Hampura dosa jeung kasalahan akang salila ieu anu memang geus nyangsara jeung nyiksa ka nyai. Akang geus moal wani-wani ganggu deui ka nyai. Bener ieu mah akang janji, akang sumpah nyai. Untari ngareret ka Sujali nu harita katingali tungkul teu wanieun tanggah netep ka Untari. Kang Sujali, kumaha ayeuna sikep Kang Sujali? Cobi abdi menta jawaban ti Kang Sujali. Kumaha Kang? Sujali tanggah beungeutna netep ka Untari. Riuk beungeutna malah leuwih alum jeung sieun batan Subala manehna mah komo sigana teh. Kang oge nya kitu Nyai sarua we bener akang janji moal wani-wani deui ganggu ka Nyai. Hampura Kang. Hampura kabina-bina hampura moal kumaha wani-wani deui moal Nyai. Nyaan moal akang dihampura sakali deui Nyi Untari. Si Banteng Wulung nu milu ngabandungan sarta ngajanteng nangtung di tukangan Sirawing jeung Untari milu nyarita. Ngeunah mugung oge ngamun ngenggeus nyieun kasalahan mah ngosok menta ngampura nganu ngosok madahal mah waktu ngeur nyieun kasalahan mah ngenteng inget-inget nganna dosa ngejeng kasalahanana. Mudu-mudu nama dipotongkeun bebong na ngarah nyugema ngatena Nyai nya ngurang motong-motongkeun bebong na ku ngakang Nyai. Ulah Kang Banteng, abdi masih keneh bisa ngahampura ngan lamun tetela nya jalir jangjina sarta cidra sumpahna sarta wani-wani ganggu di kadirim kajisim abdi wajar eta mah lamun ditindak ku Kang Banteng tong diberi diampun Kang. Wah, ngamun kitu mah teu neon-neon nu mamekeun nya mah ngaringakang we ngumaha Nyai nganu penting mokona mah marentah ti Nyai Nguntari mesti nguangakang dilaksanakeun. Sirawing kadenge cumarita deui. Tah, lamun geus kitu mah ayeuna mah gancang taringgalkeun ieu patempatan kuring ayeuna bakal asup ka jero imah yeuh. Ingetkeun, entong lila-lila ieu di dieu sabab dulur kuring si Anteng ieu mah lamun masih keneh ningali musuh caricing di dieu artina eta teh nangtang jadi meurinan dipotong-potongkeun beuheung teh. Dipotongkeun beuheung teh ah, pikiraneun atuh nya da keur naon hirup oge atuh ari sirah mulahe kana tak-tak mah. Naon hirup oge atuh sirah mulahek mah. Moal payu meureunan. Bener teu? Sok ku kuring dibere waktu tah. Ayeuna mah hayu we urang ka jero imah Nyai akang hayang ningali indung Nyai. Si Banteng Wulung milu ngarojong caritaan Sirawing. Ngayo ngarudang sia nyanye ngabehan nyana. Ngamun ngengkeng uing ngaluar ti jero imah masih keneh ngaya ngentong nyalahkeun uing ngamun sirahna mindah kana bujur. Geus kitu mah Sirawing jeung Untari leumpang bareng asup ka jero imah. Si Banteng Wulung oge muru asup ka jero imah, nepikeun kadongko asup ka jero imahna oge da puguh jujul teu asup kana lawang panto. Nyata kana lawang panto imah Untari ayeuna mah anu nungtun leungeun Sirawing dibawa asup ka salah sahiji kamar. Bener we di jero kamar teh nyampak awewe kolot. Anu harita ngayak-yak teu bisa hudang-hudang acan sigana teh. Dina kaayaan gering ripu awakna geus begang panon cekong ngalok ka jero. Sirawing netep antep ka indungna Untari nu ngagoler dina luhur kasur dina kaayaan anu memang matak pikawatireun. Tah ieu pun biang teh. Mangga we tinggal ku Kang Rawing meuni mata kuatir kieu kayanana oge Kang. Cobi atuh abi tulungan Kang, manawi Kang Rawing tiasa ngalandongan pun biang. Margi naon hartosna ieu kakayaan upami pun biang dina waktos ieu teu tiasa damang. Tulungan Kang Rawing. Ari Untari sorana dumareuda jeung ngageleter gambaran tina hatena nu bener-bener hayang ditulungan ku Sirawing. Sirawing netep ka Untari bari nyarenge seuri terus nyarita lalaunan. Nya dagang batu lain dukun Nyai. Teu bisa ari ngubaran nu gering mah. Nya bener geus boga kayakinan Nyai yen ieu anu jadi indung geringna teh lantaran pokalna jalma nu jail nyata ku werjerit, werjit atawa ilmu telu. Euleuh, waktosna geuningan parantos teu nyekapan atuh cag urang cekapkeun dugi ka deui heula atuh acara Dongeng Kiwari neraskeun carios Sirawing Kiwari garapan Wakepoh Kiwari. Hatur nuhun, permios.